Salam. Aduh, dagang naon, Cek? Iya, saaya-aya we, nah bade. Aduh, abi mah teh di peryogi wedak jang pamajikan ah, Cek. Wedak nu kieu, Jang. Ninga cing. Oh, nya iyo sugane ka anggo teh. Tapi teh mah artosna teh. Naha aya ka warung. Anjuk heula kan panen. Ya. Teh geus panen engkol dibayarnya, Cek. Asal ulah jalir we. Moal, Cek, yos. Nyangga we atuh ah. Cing ah pesakan heula nya, Cek. Nya. Nanti gaduh mencang, Cek. Kan pangaos mah eta. Wah, ieu mah anjuk deui we ieu mah. Ah, ujang. Dipake ngadu ieu teh. Teh mun meunang tah dibayar ieu mah, mun teu meunang moal. Bae. Ujang mah kitu nya. Bae, Cek. Nganyuk nya. Bae. Ah mangga we atuh ah, Jang. Diridokeun di dia mah. Ah, nah, atuh nuhun Cek nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Naon eta mah? Wedak teh. Sang jang adu. Jadi eueuh. Nyali euy encang mah. Tuh alus. Ah urang ngadu ah jeung urang. Oh, da ngadu ge engke goyang syaratna heula. Yo deui naon tah. Eh, itu na nganjuk pang warung yang pemajikan. Eh, suka sejak mah. Wow. Ah, yang pemajikan megaya. Yo, tah ngadu urang boga tilu. Heeh, hayu siap urang jangan heula ka mana di deui eueuh. Nah, Tadi yo urang. Oh, masih dina dina. Tah, Mang. Oh, benar. Wah, urang boga tilu. Heeh, ayo siap. Di mana? Di ditu. Ayo. Eta muncang jenis naon? Teh mang euy muncang teh. Da apal urang da Yanti-yanti gitu. Oh, Jayanti. Yanti. Oh, nah. Ieu naon? Muncang Jaya, Muncang Jayanti. Tuh, wah, pamenang ieu mah. Nang nganjuk ke tukang warung teh. Oh, nganjuk. Oh, nganjuk ya mun menang dibayar. Ayo nang adu. Di mana nang adu muncangna? Eh, nang anu lah yuk. Di dieu. Di dieu lah. Sok nangan. Pernah Tah, yo. Anggi, sok yo. Langsung. Tapi ieu kumaha? Sirian, urang tadi mau make up. Sok. Nah, Tuh lah, kalem. Kemarin yang pemajikan mangke deui. tapi mau ngambek mang. Pemajikan. Moal tanggung jawab ngambek mah tuh ngaca heula tuh orangnya ganteng kieu. Oh, Kenceng gimana? nih, Ini ganteng hade. Mang Jarwo. Warna mana? Ah, Eh, ieu ah. oh, Urang urang ieu. oh, tukang licik mana mah? Moal urang. Oh. Tuh, tapi lah licik mana Moal pan geus ciri ya. Ah, tukang licik balik urang pelong kemana yang licik bae ah. Tuh, balik kemana? Mana deui? Tilu tah. Kabeh kudu tilu. Nah, ngalicik. Teteh ngalicik teteh. Glowing mang muncangna. Iya. Wah, tuh. Sok. Ter. Eh, kade ieu pamajikan. Oh, kamu dah. Sok. Tang, mang di mana? Nah, dieu tadi mana? Nah, ieu urang. Oh. Eh, gelis-gelis. Mana? Hiji, dua. Ih, menang aduh. Aduh, aduh, aduh. Ih, sia. Aduh, pasrah ya mah. Pasrah, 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 pasrah. Aduh, aduh. Sok deui. Aduh, Abang we nganjuk ieu mah mang. Tanah nganjuk KL bayar, aduh. Kumaha. Ah, terus bubur. Oh, Tuh. Tuh. Tarik tuh. Menang, menang. Menang euy. Geus ya. Aduh, apes aing ah. Aduh. Apes. Tuh. Aduh. Balik deui. Ya. Menang deui wae. Ah, mana mana ngajampean eta mah licik. Ah, ah. Aduh. Ah, cing eta. Hei, kasepnya. Hei, good, good, kasep. Ah, pamajikan ka daekeun we ka urang we kasep. Mang Jarwo. Lain gimana kene dah ka kamu, Cang? Asa belah ditu tuh. Yang maok ya? Ah, urang ye can Ulah maok. Naon? Tadi geus nganyuk ayeuna ek mau. Kapan teu buka tangkal naik ka tegenang nganjuk. Can atuh teu puas urang mah eleh wae. Siapa? Di mana? Tapi urang ek nganterkeun ieu ke pamajikan. Bisi nungguan sing ngambek. Eh, mana eta ledaharan yang weuleu. Tanahan maneh. Moal mah paling congean. Oh, congean. Weureu sia. Nah, ieu na ka ditu. Oh, jang kedo ya. Men di dieu. Jangan tekan ieu lah euy. Hayu, Pamajikan sing barang ngambek. we nah. Oh, barang hayu lah. Kasana tekan ieu mah, urang teh hayu di muncang. Coba si Jawa. Oh, urang eleh wae. Nang muncang urang mah. Naon? Urang mah ek dakwah di dieu. Hai, suka ditu urang anteur. Eta sieun carekan ka Moal. ieu. Moal, mah naon hayu? Hayu. Sieun mah. Moal. Pedah ieu dicolong. Apa urang eleh ngadu. Ayo, anteur. Dakwah mah di dieu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, mah. Astagfirullahaladzim. Ah, Teh meuli make up ka dicemang-cemong kitu. Eh, pan ite nganjuk, tah teuing ngadu muncang eleh ku samung. Kudu dibayar ieu na nganjuk mah. Mana naon, nake bayarna panen kok dibayar. Ah, iraha panen. Eh, spageto. Ah, engkau lagi paeh deui paeh deui. Oh, panen ku naon panen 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 bujur atuh ah. Ah, bujur dipanen. Hasilnya teh kayu di muncang. Assalamualaikum. Astagfirullah, ngadu muncang boki. Ya, adu muncang dia. Waalaikumsalam. Awas lamun urang menang teletun sama nih. Gimana tak muncang teh? Tah daerah dieu Oh, iya, urang bulu atuh. ieu teh mang. Ayo. Karate. Nang-nangan deui lah. Mabok deui lah. Mana? Teh nak ka kemana eleh. Ah. Mana? Tapi Wah, leubeut kitu mah. tapi bakal ambek nu bogana geus kolot teh. Moal aya urang. Moal. Nah, moal mah nang maok we. Wah, naon menta. Maling. Oh, maling. Kalau ora keneh sami mawon eta teh. Imang itu. Ikan heula. Ikan heula. Tuh, naon? Sepatu. Tuh, Nya muncang. mau muncang lain, satu tuh. Muncang balik bae. Mama teh. Hah? Ek mulungan, ek nu naik. Naik, mau naik, mau mulungan mah. Itu Sudah nu bututna. kabel euy. Terus. Oh. Sang mang euy. Bos janda. Pangkalna. Tuh. Lemah laku. Tuh, menang euy hiji euy. Aduh, lumayan. Mana urang mendingan teu menang-menang. Tadi mah euy siga lomba nya di DP. Oh, tapi kan oh, urang teu menang-menang. Sieun siga monyet eta. Mana monyet? Mana? Eta kok. Tapi gantengna juga monyet itu kayak. Lumayan euy. Mana? Tunggu deui. Urang teu menang-menang. Ah, turun lah. Ayo ah, turun nah. Menang hiji urang nih. Ayo ah, turun nah. Eh, euy. Sieun nyepang banget euy. 30 datang mah bogana. Woi, maling. Woi, maling. Memang euy. Kumaha? Aya bogana mah. Itu aya bogana. Ngalaan manuk di kebon. Ayeuna mah dimuncak urang. Bener-bener tangan. Aduh. Turun, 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 turun. Sieun mang euy. Turun, turun. Wah, mang euy. Emang euy hese turun mang. Turun, ampun, Mang. Si mang euy. Wah, urang boga muncang euy. Urang paledog sia. Wah, anjing ku muncang urang. Aduh. Wah.